Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma kutubu tafsiril Qur'an, jumhanapun ari pirang-pirang kitab tafsir Al-Qur'an. Fa in kana man kalamun ayu Al-Qur'anu naon Al-Qur'an iha dina kutubu tafsiril Qur'an aksaru eta leuwih seueur min ghairihi tinimbang saliyana Al-Qur'an harumat mangkahar masuha naon musafna kutubi tafsiril Qur'an masuha naon musafna kutubu tafsiril Qur'an wa hamluha jeung mawana kutubu tafsiril Qur'an wa in kana jeung lamun aya wa ruhu naon saliyana Al-Qur'an aksar eta leuwih seueur kama seperti perkara dua kalimah al-qalimu eta anu ngalindih kana Al-Qur'an Fabiha maka eta tetep dina kutubu tafsiril Qur'an salah satu aujahin ari tilu pirang-pirang pendapat tilu pirang-pirang kaul asahuha ari mangsohehan salah satu aujahin layak rumu eta teu haram masuha wasani jeung ari kaul anu kadua yahrumu eta haram masuha wa hamluha wasalisu jeung ari kaul anu katilu ingkana lamun aya Al-Qur'an naon Al-Qur'an bi khatin eta kalawan tulisan mutamayyin anu narima beda bi qalin kalawan kandel au imrotin atawa beureum au ghairiha atawa saliyana mutamayyin bi qalin au ghairiha atawa saliyana imrotin harumah maka haram masuha wa hamluha. Para jamaah rahimahumullah, alhamdulillah palayan pitulung Allah urang sadaya tiasa syukur hari deui dina laraga melalui doa Allah dina laraga thalabul ilmi dina setiap pangilmu wajib syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala urang digerakkeun ku Allah untuk ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala sebab urang kudu iman kul af'ali minallah setiap pagawean makhluk ieu ti Gusti Allah usikna urang diusikkeun ku Allah cicingna urang dicicingkeun ku Allah kabeh boga Allah usik boga Allah cicing boga Allah ayeuna boga naon teu gablek naon dosa untul anu boga Allah jadi sagala boga Allah cicingna urang boga Allah dicicingkeun ku Allah usikna urang atuh diusikeun ku Allah boga Gusti Allah gerak na urang ngalangkahkeun dua sampean dipatkeun dua kana pamajikan eta ku Gusti Allah dilangkahkeun ku Allah didatangkeun ka Dia ku Allah maka urang kudu syukur ka Allah urang dipilih ku Allah dina umur ieu jalma-jalma anu ngalaksanakeun anu milarian itu Allah mulai ketimbang jalma ngadalur kemudian pemajikan harta dipilih eta teh si Andi nih belum tentu mana yang harus mencoba amal orang terus itu bulu af'ala min Allah bulu naga bulu jamin min afradil fi'lin min Allah sakabeh pagawean kita di Gusti Allah Allah cicingna urang boga Allah usikna urang boga Allah yang urang bisa boga teruskan kana hancur nyaritakeun kumaha ini kitab-kitab tafsir kemarin kitab hadis atau semua ayat Al-Qur'an jelema anu hadas masukkeun mati pahar jelema anu teu boga wudu jelema anu junub boga hadas gede awe anu hadas kumaha eta nyabak kana kitab tafsir Al-Qur'an Jalalain tafsir Munir seueur fa in kana Al-Qur'an fiha aksaru min ghairiha haruma masuha wa hamluha urang teu boga wudu nyabak tafsir fa in kana Al-Qur'an fiha lamun eta dina tafsir ayat Qur'an aksaru leuwih loba
lebih loba ayat Quran, lebih loba huruf Quran min gue ini tinima huruf anu sejen salian Quran. Jadi ayat Quran lebih loba tinima tafsiranana. Jadi ieu mah tafsir singkat. Sehingga seukeun ayat Quran tinima anu lain ayat Quran. Kumaha eta lamun bikin jalma anu teu boga hukumna haruma masuha wa hamluha teu meunang musafna kana kitab tafsir jeung teu meunang mawana kana kitab tafsir. Lamun eta tafsir leuwih loba ayat Quran tinimbang huruf anu sejen tinimbang paling anu sejen. Ayo lobaan ayat Quran mah. Kumaha lamun ayeuna sabalikna wa in kana ghairu aksar kama wal qalibu fiha. Kumaha lamun sabalikna aya tadi mah anu loba teh ayat Quran nu sejena saeutik aya mah sabalikna wa in kana ghairu aksar. Kumaha lamun ayeuna anu salian ayat Quran anu leuwih loba salian di ayat Quran ketimbang ayat Quran lebih loba anu lain Quran tinimbang Quran seperti mana tafsir Jalalain tafsir Qurtubi tah dina kasus ieu dina masalah ieu papiha salah satu aujubi ayat tilu pendapat ulama ayat tilu pendapat para ahli ngan pendapat anu leuwih kuat asahuha layakun kaul anu paling sohe anu paling kuat lamun anu lain Quran leuwih loba ketimbang ayat Quran asahuha layakun teu harap urang dicabak eta tafsir sekalipun urang teu boga wudu lamun nu lain Quran leuwih loba seperti mana Jalalain ada jarang urang nyebak Jalalain ngawudu heula jarang komo pada nguburuan teh jarang tafsir Jalalain tafsir Munir Makomonya leuwih loba suranana leuwih loba tafsiranna ta lamun anu lain Al-Qur'an leuwih seueur ketimbang ayat Al-Qur'an menurut kaul anu soheh eta teu haram urang nyabakna sekalipun urang teu boga wudu seperti nyebab Jalalain nyebab tafsir Munir urang teu boga wudu dengan naon karena eta dina tafsir leuwih seueur anu lain Qur'an ketimbang Qur'an eta kaul anu soheh anu lebih kuat wasani ari pendapat anu kadua ya haram masuk hawa ai pendapat anu nomor kadua mah sekalipun pendapat kedua anu lain Quran lebih banyak ketimbang Al-Quran tetap haram nyabakna jeung mawana bikin jalma anu teu boga wudu dan kaul soal kumaha pendapat anu katilu aya syaratan pendapat anu katilu mah ieu mah lebih komprominya. Lu tadi nomor pertama kalau soheh lebih moderat kita mah pakai udah kok soheh mah udah jangan ngalaw pria-pria bae ka bener teh anu nomor katilu lamun eta ayat Quran pertama leuwih loba ieu pembahasanna nu lain Quran leuwih loba ketimbang ayat Al-Quran bari pendapat katilu mah lamun tulisan Al-Quran eta beda nu tulisan lain Al-Quran jeung tulisan Quran kesarua misalnya tulisan tafsiran nama kieu tulisan ayat Quran nama kieu beda mutamayyin biqolijin misalnya tulisan tafsiran dikandalkeun pokona mah beda deh tulisanana timbul tulisanana ayat Quran nama misalnya henteu ayat tafsiran nama atau terjemahan timbul ieu naon teh tulisanana sehingga bisa dicawake kasar atawa berwarna misalnya ari tulisan Quran nama hidup pada umumnya kan hidupnya tulisan Quran ayat tafsiran nama misalnya warna tulisannya beda atau salian ti berbedok
tafsiran nama Al-Qur'an nama hideung tulisan aya tafsiran nama beureum atawa hejo atawa kone henteu sarua jeung tulisan ayat Al-Qur'an bisa tina bahan penahna ya misalna ayat Qur'an nama henteu timbul tulisan Qur'an mah henteu kasar henteu kandor ayat tafsiran nama kandor atau warnana anu beda ayat tulisan Qur'an nama hideung ayat tafsiran nama warnana misalna tulisanna beureum atawa hejo lamun kitu kumaha lamun kitu haruma eta pendapat anu katilu lamun Qur'anna ditulisna beda nya lamun Qur'anna ditulisna beda ya Qur'anna ku tulisan anu nu timbul misalna punten Qur'anna ditulisna beda Qur'anna ditulisna beda ku tulisan anu timbul tafsiranna henteu atawa Qur'anna nama warnana misalna beureum atawa hejo aya tafsiran nama misalna hideung punten sabalikna tadi kumaha lamun kitu harumat mangka haram lamun dibedakeun kitu antara tulisan Qur'an jeung tulisan tafsiran dibedakeun haram nyawakna jeung mawana pikeun jalma anu terboga wudu kumaha lamun tulisanana sarua sadayana dina tulisanana dina bentuk penana sarua dina warnana sarua wa illam yatamayat jeung lamun teu narima beda khat wa illam yatamayat jeung lamun teu narima beda Al-Qur'an wa illam yatamayat jeung lamun teu narima beda Al-Qur'an lam yahru man anta haram masuha wa hamluha lam yahru man anta haram masuha wa hamluha haram oge pendapat anu katilu lamun tulisan Qur'anna dibedakeun henteu sarua jeung tulisan terjemahanana atawa tafsiran kumaha lamun ayeuna teu beda sarua tulisan Qur'anna hideung tulisan tafsiranna ge hideung sarua sagala-galana sarua eta mah lamun teu beda mah lam yahru henteu haram ima musafna wa ima mawana kitab tafsir anu nate anu leuwih loba salian tafsirna anu leuwih loba nam salian ti ayat Qur'an pikeun jalma anu terboga wudu ieu anu pendapat katilu keur nyaritakeun kumaha lamun tafsiran Qur'an leuwih loba tafsiranna ketimbang ayat Qur'an ayat itu pendapat kaul anu sahih anu kurang sok dipake lamun leuwih loba tafsiranna ketimbang ayat Al-Qur'an henteu haram urang nyabakna henteu haram urang mawana sekali urang teu boga wudu kaul anu kadua haram oh imam Manis haram sekalipun loba tafsiranna ayat Qur'anna leuwih saeutik haram kaul anu katulu ayat syaratan andai Qur'anna ditulis beda henteu sarua jeung tafsiranna misalnya kandor tulisan Al-Qur'an nama atau tulisan Al-Qur'an nama berwarna kumaha eta haram lamun Qur'anna ditulis beda tadi sarua jeung tulisan tafsiranna kumaha lamun tulisan Qur'an jeung tafsiranna teu dibedakeun tulisanna sarua eta mah henteu haram lamun tafsiranna leuwih loba ketimbang ayat Qur'an ngarti Pak syukurna insyaallah Pak imannya ka bapak-bapak ya itu harus dilakukan gitu. Qultu nyarios kaula wa yahrumu jeung haram al-masru na musaf Qur'an ijaz tawaya tatkala sarua kena sarua ya ini qultu nyarios kaula wa yahrumu jeung haram al-masru na musaf Qur'an ijaz tawaya tatkala sarua Al-Qur'an wa baru wasana wa baru bisa wa tafsiruhu gitu karena baru lebih umum bisa karena terjemahna baru ijaz tawaya tatkala sarua wa yahrumu jeung haram al-masuna musaf Al-Qur'an ijaz tawaya tatkala sarua Al-Qur'an wa baru qala geus nyarios sahibu titimati saha ulama anu gaduh kitab at-titimah min ashabina ti pirang-pirang rencang abdi sadaya wa izaqulna jeung tatkala nyarios abdi sadaya la yahrumu haram amas masuha wa hamluha bahwa maka ari masuha wa hamluha makruhun eta dimakruhkeun
Pan tadi mah nyaritakeun pertama ayat Quran leuwih loba. Kumaha hukumna ketimbang tafsiranna. Nu nomor kadua tafsiranna atau terjemahanna leuwih loba ketimbang ayat Al-Quran. Ayeuna nu nomor kadua kumaha lamun sarua? Antara terjemahanna antara tafsiranna jeung ayat Al-Quran sarua 50-50 nya sarua. Kumaha posisina lamun ayeuna sarua kitu? Wayahrumu ijaz tawaya haram ya cek Imam Yahya An-Nawawi kul haram menurut pendapat Imam Yahya An-Nawawi lamun kita sarua nyabak tafsir lamun tafsiranna jeung ayat Al-Qur'an sarua jumlahna haram nyabakna lamun jalma tergau ngeun aya keneh pendapat cek ulama pengarang mu'alif kitab titimah masih keneh di kalangan sunni masih keneh di ulama urang anu beraliran Ahlussunnah wal Jamaah wa idza qulna la yahrumu fa huwa makruh ieu lebih medora lebih bijaksana henteu ai harama kitu nya henteu ari harama ngeun ukur makruh lamun ayeuna sarua tafsiranna jeung ayat Al-Qur'an atau terjemahan anak di ayat Al-Quran sarwa 50-50 akur jumlahnya kumaha tajal anu teu boga wudu nyabak kitu henteu haram cek ngarang kitab titimah ngeun bahwa makruhun eta hukumna makruh abdul nama boga wudu kumaha dalil fikih sana ingat lain ayat usul fikih idza taradul muharram wa mubihu rujihal muharram lain dimaksudin usul fikih erat mereka alasan idza taradul muharram dengan kitab usul fikih ayat wa mubihu rujihal muharram dibarat apabila berlawanan antara muharram dengan anu digunakeun rujihal muharram dibaratkeun ditigelakeun dikuatkeun anu diharamkeun lain muka dieu masuk dipakai dari BHS itu BHS cuma tahu hukumna sutra jeung benang dewan lamun bapak-bapak boga BHS sutra jeung benangna aya pendapat ieu lamun eta BHS bapak-bapak benangna jeung sutrana 50-50 makruh anjeun bae ke pawangi ada yang video aya bahasana tadi nanti adapun alasan eta era tadi usul fikih lain maksudnya wa amma kutubu hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung anapun ada kitab pirang-pirang hadis jeung anapun ada pirang-pirang kitab hadis Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa illam yakun maka lamun teu aya pihak dina kutubi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatun naon pirang-pirang ayat minal Qur'an dina Al-Qur'an lam yakun maka teu haram masuha naon sabna kutubu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal aula jeung ari anu leuwih utama ala tamasa asal nama an la tamasa dibuang an nuna ala tamasa wal aula jeung ari anu leuwih utama ala tamasa eta arek teu usap anjeun ila ala taharatin angin netepan kana susuci kumaha lamun ayeuna kitab-kitab hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Riyadhus Shalihin Imam Yahya An-Nawawi pengarang kitab At-Tibyan ieu salah seorang ulama anu loyal kana hadis di antaranya Riyadhus Shalihin eta masih karangan beliau masih karangan Imam Yahya An-Nawawi anu ngarang kitab At-Tibyan Riyadhus Shalihin al-Azkar doa-doa anu waritikan Nabi karena memang Imam Yahya An-Nawawi eta salah seorang ulama anu sangat loyal kana hadis dina biodata dina buku-buku loyal banget kana hadis loyal pisan sehingga nikah sampai sepuh sampai wafat jomblo awas lain berarti laku lagi dari kamu lain berarti lagi Imam Yahya An-Nawawi terkabur pulau ibadah Allah Subhanahu wa taala sehingga lembaran kitab jeung jumlah umurna jumlah poe eta masih seueur lembaran kitab ayeuna satahun tadi teh 360 poe ayeuna lamun umurna 60 tahun dikalikan eta masih kena lobaan lembaran kitabna karangan kitabna tinimbang umur aya urang lobaan naon
Imam Hanafi entah nikah sampai pupus karena memang sibuk ibadah Allah di antara nyusun kitab marah kitab At-Tibyan karangan Imam Yahya An-Nawawi, Riyadhus Shalihin karangan Imam Yahya An-Nawawi, terus Al-Azkar doa-doa wali Nabi teh karangan Imam Yahya An-Nawawi. Sehingga kita sempat nikah. Ayo kurang, saya mampu yang dua. Kita menceritakan Nabi Sulaiman segitu lobanya istrina, ingat karena sejarah Kaisar Cina, Kaisar Ming deh, kan selirna itu sareng Kaisar Cina, menruntuh Kaisar Cina kan, kayak nama jadi presidensil. Kaisar Cina bahula, eta selirna pemajikan cukup orang sareng, dipikir bapak eta jalma kira mati kokolor. Kira pakai kokolor udah. Nah enak kumah urang nyapa kitab hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti Riyadhus Shalihin, Sunan Abi Dawud, Bukhari, Muslim kan ya. Eta kitab-kitab nu lebetna hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yakun fiha ayatun minal Qur'an jamak. Lamun tinya teu aya pirang-pirang ayat tina Al-Qur'an lam yahrum masuha. Ayeuna dina kitab hadis teu aya ayat Al-Qur'an teu haram urang dicabak nyabak kitab hadis Rasulullah sekalipun urang teu boga wudu. Ngeun karena ieu memang hadis wal aula alla tamasa ila al-tahar. Abdulna mah urang rek nyabak kitab hadis eta ila ala toha roti urang teh boga wudu. Urang teh boga wudu. Malamah guru abdi di Jawa kan pesantrenna kan laki di Jombang di sok itu berlamun di Jombang korek sok itu jorokeun ka kieu sajeuna teh lamun cenah ngaji kitab hadis udang tangan teh udang tangan pakai kalau pakai mun ngaji kitab hadis misalnya Sunan Abi Dawud ngaji Bukhari karena takziman ka kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu insyaallah. Jadi nu utamana mah urang nyabak kitab hadis eta utamana urang teh boga wudu. Masyaallah. Wa in kana jeung lamun aya iha dina kutubi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatuna pirang-pirang ayat minal Qur'an tina Al-Qur'an lam yahrum man anta haram masuha alal madhhabi netepan kana madhhab Imam Syafi'i bal yukrahu balik tah dimakruh keur masuha wa bihi jeung eta tetep dina wa in kana piha ayatun wajhun ari kaul atawa pendapat anahu sayakos masuha yahrum eta haram masuha wa huwa jeung ari anahu yahrum alladzi fi kutubil fiqh anu aya dina pirang-pirang kitab fikih wa amal mansuh tilawatihi bisa kitu atau wa amal mansuh tilawatuhu tenang wa amal mansuh tilawatihi jeung anapun ari ayat Al-Qur'an anu disalin bacaanna atau wa amal mansuh jeung anapun ari ayat Al-Qur'an anu disalin tilawatuhu naon bacaanna al-mansuh atau Al-Qur'an asayfu wa sayfati idza janaya farjimu ma al-batata wa amal mansuh tilawatihi nanti udah pilih deh jeung anapun ari ayat Al-Qur'an anu disalin bacaanna Al-Qur'an anu disalin bacaanna Al-Qur'an asayfu wa sayfatu idza janaya farjimu ma al-batata seperti ayat asayfu wa sayfatu idza janaya farjimu ma al-batata asayfu alilalaki anu kolot wa sayfatu jeung awe anu kolot idza janaya eta terkala zina asayfu wa sayfatu farjimu maka kudu ngarajam maneh kabeh huma ka asayfu wa sayfatu al-batata kalawan pasti wa ghairi zalika jeung salian itu ayat asayfu wa sayfatu ilah pala yahrum makan tahara masuha naon musabna al-mansuh tilawat ini
wala hamluha jeung teu haram naon mawana masuhu naon mawana al masuhu tilawat al mansuhu tilawat ini olah geus nyarios ashabuna sakurang-kurang rencang abdi sadaya wa kadzalika jeung eta seperti kitu al mansuhu tilawat ini at-taurat ari kitab Taurat wal injil jeung kitab Injil para jamaah kurang ngaji be nya kurang ayat Al-Qur'an eta ayat-ayat nasih ngaran anu disalin ayat-ayat mansukh ayat-ayat nasih anu nyalin ayat-ayat mansukh anu disalin lamun dina undang-undang negara aya anu disebut amandemen eta amandemen satu pasal total eta pasal dirobah amandemen lamun revisi nyaeta ngarobah ayat-ayat undang-undang anu eta dina eta pasal beda aya amandemen aya revisi dina undang-undang negara lamun dina Al-Qur'an aya mansukh aya naskh aya naskh ayat Al-Qur'an anu nyalin ari mansukh ayat Al-Qur'an disalin kabagi aya anu disalin bacaanana unggul mana seperti ayat rajam ieu disalin bacaanana henteu hukumna mah aya anu disalin hukumna unggul anu dimasuk hukumna unggul aya deui anu disalin nya bacaanana nya hukumna ma'an bareng contohna ayat rajam ieu ayat ieu as-sayyihu wa sayyafatu idza janaya farjimuhu ma'al batata ieu ayat disalin ku ayat nu mana disalina ieu ayat ku ayat idza jana sayyihu wa sayyafatu ieu nu nyalina farjimuhu ma'al batata wallahu nakala minallahi wallahu azizun hakim. Jadi ayat as-sayyihu wa sayyafatu idza janaya farjimuhu ma'al batata kadituna nakala minallahi wallahu azizun hakim. Ieu ayat nu disalin karena dimansukh ku ayat idza jana sayyihu wa sayyafatu farjimuhu ma'al batata nakala minallahi wallahu azizun hakim. Direvisi disalin ngan disalin teu hukumna mah ngan bacaanna wungkul tilawahna wungkul disalin dirobah ari hukumna mah henteu sabab memudahkan mana ke sarua ai ma asayhu wa sayhatu ngaheulakeun mubtada ai idza jana mah idza jana asayhu ngaheulakeun fiil terus asayhu jadi fa'il ai nu luhur mah asayhu teh jadi mubtada ngan nu disalin bacaanana ari hukumna mah henteu hukumna mah anu luhur nyaritakeun bahwa lalaki anu kolot awe anu kolot apabila jina tetap kudu dirajam nu anak ke sarua hukumna mah ayat nu nyalina ge apabila jina lalaki jeung awewe tetap kudu dirajam secara hukum henteu dimansuh henteu disalin ieu mah nu disalin teh bacaanna wungkul tah kumaha tah nyapak ayat eta nyapak ayat wasayhu wasayyatu idza janaya ya permasalahan kumaha ayat anu disalin bacaanana eta nyabak eta ye hukum jalannya jarang kabar wa amal mansukh tilawatihi fala yahrumu masuk wahmu nyabak ayat as-sayhu wa sayyatu idza janaya farjimu huma al-batata nakala minallahi wallahu azizun hakim semoga urut nyabak ayat eta para itu masuk musafna teu batal wa hamluha jeung teu batal mawan oge saja urang teu boga wudu nyabak kumaha nyabak ayat anu nyalina nyabak idza jana sayhu wa sayyatu tetep eta mah haram lamun urang teu boga wudu aya nyabak ayat nu nyalina mah nasihna ayat tadi mah disalin mansukh jadi ngan bacaanna wungkul redaksi bacaanna wungkul anu beda aya hukumna mah sarua ayat anu disalin jeung ayat anu nyalin kieu lamun berak-berak bahasa urang mah mehna ngomong ka awewe misana urang nah saya atau misalnya bahasanya buah lah aku lah aku cinta sampai mati kepada kamu ojar kawa atau di mana gitu bahasanya
aku cinta sampai mati kepada kamu, atau cinta sampai mati aku kepada kamu. Beda tuh, beda. Ngedelisi nama eta kayak ene si eta nganyatakeun bogona sampai modal. Bahasa wungkul anu be, hukum tetap sarua. Hukum tetap sarua. Ieu anu dimaksud nanti bacaan wungkul hukum nama henteu. Ieu memang hukum jarang katanya. Tah eta hukum anu disalin bacaan wungkul. Ayat deui ayat Al-Quran dina kitab-kitab ilmu tafsir Faidul Robil kayak dibahas dengan anu paling luas pembahasan ayat nas mansuh eta dina Al-Qur'an. Urang masa kita paling kona segala hari dina omong lamun aya mulikeun. Waduh kata Al-Qur'an banyak lebar nyaritakeun ayat nas wal mansuh sabaraha surat anu aya ayat nas wal mansuh dijelaskeun. Nu nomor kadua ayat Al-Qur'an anu dinasih disalin hukum wungkul. Henteu bacaanna mah. Henteu ayat kayak dia anu ayat Quran dinasih bacaan wungkul henteu hukum. Aya di ayat Al-Qur'an anu dimansuh hukum anu dimansuh hukumna henteu bacaan seperti ayat idah. Ayat idah eta dina surat Al-Ahzab. Walladzina yutawaffawna minkum wa yaduruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an. Eta ayat dinasih ku ayat walladzina yutawaffawna minkum wa yaduruna azwajan yatarabbasna. Eta teh disalin ayat. Nu luhur disalin kudu ieu. Bacaanna teh tapi disalin secara hukum. Maknana nu disalin. Jadi ayat Al-Qur'an eta aya Al-Qur'an anu nyalin, aya Al-Qur'an anu disalin. Nasih wal mansuh. Aya anu baru. Nya bacaanna disalin, nya hukumna disalin mana seperti ayat rodokan tentang jalma sapa suson. Ayat rodokan ieu disalin nya bacaanana nya disalin bacaanana nya disalin hukumna. Lamun nyaritakeun nasih wal mansuh. Ayat Al-Qur'an anu disalin dimansuh bacaan wungkul henteu hukumna. Urang nyabak ayat eta sawabi as-sayhu wa sayharu idza jana ya marjimuhuma. Ayat eta urang teu boga wudu meunang nyabak. Ayat eta meunang sekalipun urang teu boga karena eta ayat anu disalin bacaan. Kumaha lamun nyabak ayat anu nyalina idza jana saya teu meunang. Kudu boga wudu. Jadi ngesaritakeun nasih wal mansuh makos urang aya tafsir. Mana de anu urang teu kudu boga wudu? At-Taurat nyabak kitab Taurat. Teu kudu boga wudu. Naon sebabna? Sebab eta Taurat geus disalin. Kunaon geus teu berlaku, geus bukan masanya Taurat deui anu berlaku teh masa Al-Qur'an. Sehingga meunang nyabak Taurat teu boga wudu. Mana dek nyabak Injil meunang kurang teu boga wudu. Sekalipun eta Taurat jeung Injil kitab Allah. Karena ayeuna mah geus lain masa Taurat. Geus lain masa Injil. Ayeuna mah masana kitab Al-Qur'an. Jelema nu nyebal kitab Injil ayeuna mah pangeranna geus sataranyang di diganti. Kami nabi naik. Pangeran teu make calana-calana. Ayeuna mah masana Al-Qur'an. Lain masana Injil. Jadi trinitas daya namun juga menjadi kita surah 5. 3 adalah satu trinitas. Ayat Tuhan Bapa cenah. Nauzubillah ayat Tuhan Ma, ayat Tuhan Anak. Gitu-gitu minta Tuhan bawa kartu keluar kan. Bisa dipeankeun ku era. Sensus nauzubillah dari teu aya pangeran anu Gusti Allah. Di abdi bahasa Sunda terus dalam menyebut Tuhan ke pangeran terus. Wow. Kita datang coba menyebut Tuhan coba barangkali. Bisa hantu kan hantu. Yang disebut Tuhan apa mau dikaitkan. Mohon. Lamun bapak-bapak ya enak misalnya mentang-mentang kurang kota misalnya mentang-mentang
Oh, bukan tidak hebat, akademisi lah. Menyebut Allah, menyebut Tuhan ini gitu. Tuhan. Malikanya, tapi yang menyebut Allah diganti. Kulul labjin lahu lafzul jalalah bahwa zikr. Setiap lapan anu aya lapan Allahan eta zikir. Kalau orang nyebut Allah, eta mah zikir diganti. Tapi nyebut Tuhan sadan dua poe, kurang disebut Tuhan yang Maha Esa. Jadi kembali dari nyabak ayat Al-Quran anu dimansuh bacaan pun nanti masa benangkori bacaan. Jadi orang bertanya mana ayat dimansuh. Nyabak ayat Al-Quran anu dimansuh bacaan pun seperti ayat Rajab as-sayfu wa sayfatu idza jana parjimu ma'al batata. Nah kala minallahi wa huwa ajrun hakim eta meunang sakali urang teu gaul. Kumaha nyabak ayat anu nyalina idza jana saya eta mah kudu gaul. Wala yarun masbut wa hamdu. Pada jamaah rahimakumullah. Ya kita masuk dalam menceritakan masalah etanya. Jadi wa qadzalik memang ayat Al-Quran anu dibasuh bacaan asalian eta. Ngingat di dia para yahu masuk wa aqwalah haram musafna yang haram mawana nyabak Al-Quran ayat Al-Quran anu disebut bacaan para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillahnya kalau yang izin Allah kurang sudah biasa kumpul ngadu mulai di Allah Subhanahu wa taala. Kurang sabihan mudah-mudahan ikhlas semata-matanya hidup Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian mudah-mudahan kurang sadayana masih sama tukang suka sare ku abdi. Atuh kurang sadaya pesan topik hidayah Allah biasa ngamakeun. Abdi pasti bacaan abdi geus salah nah imam penyurahan bacaan eta semata-mata punya kabodohan abdi. Ya abdi dalam mudah-mudahan dihampura Allah Subhanahu wa taala. Lamun dia mah aya benerna semata-mata putuh ya Allah mudah-mudahan manfaat bagi urang kabeh. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, saya taala yang kami sampaikan ngan urang kabeh belajarnya, urang belajar kabeh urang setik-setik seiring urang ngaji tidur abidin belajar urang ngaleuwikeun setik-setik majmumah anu aya dina hati urangnya sifat-sifat anu tercela urang setik-setik urang minta tulung ka Allah aya nuntut dileungitkeun nya aya nuntut dileungitkeun sifat-sifat tercela anu aya dina hati urang anu selama minuman hati urang setik-setik urang minta tulung ka Allah supaya Allah dileungitkeun nya jika minta sauq ya mata khalid ngaranna. Terus aya minta tulung ka Allah di hati urang ieu pinuhan sifat mahmudah sifat terpuji karena tahali dalam Quran istakholit di tahali insyaallah tajali di hati orang biru, hati orang bercahaya. Amin ya rabbal alamin. Kalahnya anu pabrik jasa disampaikan kirana Nabi kita punten aku qala hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.